kisah anu populer anu disaurkeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keterangan ieu aya dina hadis Imam Bukhari Muslim, tos pasti ieu keterangan kisah sahih. Suatu ketika ada 3 orang yang sedang pergi beperjalanan, berangkat. Ketika dia berangkat di perjalanan, 3 orang tersebut akhirnya kehujanan. Hujan, langsung anjeunna ngiuhan kana satu tempat nu disebat guha. Begitu anjeunna ngiuhan kana guha sabab anjeunna kahujanan di perjalanan di leuweung, tiba-tiba teu disangka lungsur batu anu gede nutupan kana liang guha. Blok nutupan kana eta liang guha. Tiluanana akhirna calik dina jero guha, teu bisa kumaha, teu walakaya, teu tiasa kumaha carana kaluar. Bingung, sulit kumaha ieu carana. Nu akhirna cek aranjeuna urang cobaan dorong. Begitu didorong ku tiluan, batu gede yang mau bisa kadorong. Toas teu oyag-oyag acan. Cobaan neangan salah satu bahan sugan aya batu di jero jang nyongkel. Teu aya keur mapoek teu bisa naon. Cek bahasa kolot mah poek buta rajin. Saking poekna nu akhirna tiluanana musyawarah kumaha sangkan bisa keluar. Kesepakatanana hasilna teu aya deui sangkan urang tiasa keluar kecuali nyuhunkeun pitulung. Kasaha deui nyuhunkeun pitulung da dina jero guha? Secara syariat ka manusia moal tiasa teu aya deui kecuali anjeunna nyuhunkeun pitulung munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Di dieu ngabuktoskeun amal kasayan didamel wasilah ku eta jalmi supaya anjeunna bisa keluar tina kabingung eta, nyaeta cicing dina jero guha kumaha sangkan anjeunna bisa keluar. Nu akhirna kumaha cek nu hiji sok bisi anjeun ek ti heula munajat ka Allah pangheulana di pikiran kumanehanana beleng asa teu boga pagawean hade sok we ti heula. Nu akhirna aya seseorang memberanikan diri, anjeunna langsung ngangkatkeun panangan ka Allah Subhanahu wa taala. Harita keneh langsung anjeunna ngedalkeun tina lisanna, ya Allah, abdi kapungkur gaduh kedua orang tua anu geus lemah. Ku abdi diparaman, abdi gaduh istri, abdi gaduh anak, ku abdi sadayana ditanggung. Abdi baheula janten tukang ngembala, tukang ngamon domba. Unggal poe abdi meras susu sapi dipasihkeun ka orang tua abdi, jeung can pernah abdi nyobian ngaheulakeun masihkeun eta perasan susu kanu jadi istri, kanu jadi anak, kanu jadi keluarga, sameme diinum heula kanu jadi indung bapana. Suatu hari abdi membalana terlalu jauh. Nu akhirna balik ka magriban, ka sorean, ka maleman. Begitu memeras cai susu sapi bade dipasihkeun kanu jadi orang tuana, kanu jadi kolotna geus tidur ti heula. Geus bobo ti heula. Mangkaning abdi can pernah masihkeun eta cai susu kanu jadi keluarga sateu acan diinum kunu jadi inung bapak, tapi eta harita geus tidur. Sanajan pamajikan jeung anak kokoceakan lapareun hayang nginum eta cai susu,
tapi kolotna gesare indung bapana gesare nu akhirna anjeunna teu wani mikeun kanu jadi anak pamajikan nungguan sahudangna nu jadi indung bapa. Tapi ditungguan nepikeun ka janari. Bijil datang waktu subuh nu jadi indung bapana kakara guga kakara eta cai susu dibikeun kanu jadi indung bapana. Begitu beres suarageun kakara dibawa kanu jadi keluargana. Ya Allah, seandainya saya mengerjakan hal tersebut demi untuk mendapatkan keridhoan-Mu, maka buktikan doa tersebut ijabah dengan bisa keluarnya dari gua ini. Beres ngadoa kitu, tiluanana bareng, yuk dorong. Didorong, oh ya. Naon teh? Eta batu. Oh ya geuningan ayeuna mah beda jeung tadi. Tapi angger ngakara oya bungkul. Melenge saeutik. Aya melenge, aya molong. Beda. Aya nu urang melenge molong. Nu urang teh panto itu tuh. Ngolong beres. Nu kadua anjeunna ngadoa deui ka Allah. Beres nu kahiji, sok anjeunna nu kadua. Langsung ngangkat panangan nu kadua. Ya Allah, abdi kapungkur pernah gaduh sepupu. Sepupu teh budak mamang. Boga alok sifat ya. Bogoh pisan. Kadinya teh padahal marah. Bogoh bisa, cuman si eta nolak. Suatu ketika si eta jol-jol datang, sabab butuh duit, rek pinjem duit kata budak awewe. Nu akhirna dijieun kesempatan ku kami ya Allah. Naon kesempatan anak? Si eta rek pinjem duit, kukuring dijawabna, sok kukuring dek dibere pinjem duit, tapi temani saya tidur satu malam. Cek budak awewe, naon? Maturan sare ke maneh? Ka aki-aki. Cek manehanana karep lambung embung duit ya. Embung duit wayahna. Ya, lamun embung sare wayahna mau dibere naon? Mau dibere nginjem duit. Eta budak awe kapaksa meureun da butuh maranan ogenan butuh. Nu akhirna cek budak awe, ya sok atuh. Ayeuna nama di baturan sare tapi kadieun duit. Ya, dibikeun eta duit nu akhirna dalam waktu yang disepakati berdua nu akhirna manehanana ngajak sare bareng. Geus cicing di kamar, geus paduduaan, geus dibuligir. Tapi turun sebuah intuisi, bisikan hati, kekuatan jiwa. Eta awena ngobrol moal bisa eta ali asup kana lain tempatna. Kinayah bahasa isyarat kahartieun ku eta lalaki nu akhirna datang sieun dina hate, sieun ku siksaan Allah nu akhirna ditinggalkeun eta budak awewe. Jeung budak awewe ieu harta kumaha tuh? Kop wae jang anjeun. Mangga kop jang anjeun eta mamikeun. Nu akhirna eta lalaki munajat ka Allah, ya Allah, seandainya saya dengan meninggalkan perkara yang haram, padahal sudah ada kesempatan di depan mata, tapi saya semata-mata meninggalkan haram itu untuk mendapatkan ridho. Seandainya itu adalah bentuk kebaikan darimu, maka saya mohon kepada Allah, jadikan batu yang menghalangi gua ini untuk bisa terbuka. Beres ngadoa, ngajak bareng, dorong bareng. Begitu didorong, ayeuna mah oyagna leuwih tarik. Keret. Cuman kakara ngerai tungkul. Meureunana kakara ya sababaraha senti encan muka kabeh. Rek maksakeun keluar dalai ucing. Ucing mah asup dulu asup awal. Jalma mah teu bisa kitu. Didorong lihat keneh. Tapi lumayan geus ngareket. Ayeuna nu katilu datang di menghadap ka Allah. Ya Allah, baheula abdi pernah gaduh pagawe seueur. Eta pagawe kabeh ku kami diburuhan. Tapi aya hiji pagawe balik teh heula. Ku kami teu kaburu-kaburuhan. Manehna balik lila nepikeun ka eta hartana anu kudu jadi buruh manehanana ku kami dijadikeun. Dibelikeun kana domba.
Domba nganakan terus nganak beuki loba ngaratus ngarebu. Beuki loba bahkan dibelikeun deui kana sapi, dibelikeun deui kana mundik. Beuki loba jeung dibelikeun deui ka tukang pagawena, tukang marabna. Eta harta ku kami dijajadikeun, dikembangkeun ku kami dijaga. Tapi suatu saat beres sababaraha tahun datang dia eta pagawe ka dinya nagih sugan teh moal datang. Begitu datang nagih, hei dunungan kami baheula, kami can pernah diburuhan ku anjeun. Cek manehanana, cek nu bogana, bongan saha balik ti heula. Nu akhirna pokona mah ayeuna kami menta. Cek nu bogana kumaha? Tuh di lapangan domba, sapi, mundi, itu nu ngangona kok itu harta maneh. Cek pagawena kumaha? Tong heureuy lah. Bener wae nu bener. Buruh baheula buruh sekian hari saya bekerja di depanmu. Buruh na mana? Nya itu harta nu anjeun nu ku kami dicekal, ku kami dibelikeun kana domba, dibelikeun kana sapi. Beuki lila meunang mundi jeung boga pagawena. Tuh itu harta maneh kok cokot. Dicokot ku eta tukang buruh anu baheula manehanana balik. Kabeh diringkit. Teu disesakeun hiji-hiji acan. Cek nu bogana teh cik atuh sesakeun hiji mah teu ieu mah. Dibawa kabeh diringkit. Hatur nuhun, cukup ku kecap hatur nuhun geus balik. Ya Allah, seandainya itu adalah menjaga amanah, itu adalah bentuk kebaikan hanya untuk mendapatkan ridhomu, maka tolong kami yang berada di gua ini bukakan pintu tersebut. Nu akhirna tiluanana nangtung, didorong muka ayeuna Masya Allah. Didorong langsung buka, tiluanana bisa keluar. Tiluanana aranjeuna bunga sabab bisa keluar tina kabingungan, bisa keluar tina kasusahan. Hebat luar biasa. Doana langsung dikumaha? Diijabah. Naon maknana? Naon hikmahna? Hiji, teu aya hiji jalmi pun, teu aya satu ekor manusia pun, satu kepala manusia pun yang hidupnya mereka tidak mempunyai masalah. Kabeh ge pasti jalma boga masalah. Ya dia. Ya wajah-wajah di dia sadaya wajah-wajah bermasalah. Termasuk dia. Wajah bermasalah. Aya di dia teu boga masalah, Cuk. Sadaya oge ngaranna manusia pasti boga masalah. Pasti boga kabingung. Baik berupa tentang harta, ataupun berupa tentang pendidikan, ataupun berupa tentang ujian, aya segala rupa gana. Dina masalah harta, kumaha dina dagang, geuningan aya tiba-tiba ujug-ujug kadurukan, ujug-ujug aya nu maling. Tiba-tiba begitu manehanana boga pamaksudan, ujug-ujug gagal di tengah perjalanan. Masalah pasti aya. Geus boga motor hayang mobil hiji hayang dua hayang tilu, itu masalah. Ya. Salaki nakal bobogohan deui itu masalah. Masalah enak kan keur usumnya. Usum kalar itu. Kade mau alat. Demateuseun ku istri, kan istri lebih berani. Sagala aya masalah. Terus dina masalah pendidikan budak beres kuliah, anaon masalahna? Hayang jadi S2. Beres S2, datang deui masalah hayang S3, hayang jadi doktor. Beres doktor, sugan beres kuliah, henteu datang deui masalah. Hayang naon? Hayang jadi PNS. Jadi PNS, beres masalah, teu. Hoyong naon? Hayang jadi kepala bagian. Beres dirinya, datang deui masalah. Hayang jadi kepala dinas. Beres jadi kepala dinas, aya deui masalah, aya. Hayang jadi bupati, hayang jadi gubernur, terus masalah terus muncul. Tiba-tiba keur cicing-cicing dina ujian cobaan, ujug-ujug jadi huntu. Masalah. Beres jadi huntu, ujug-ujug jadi beuteung. Masalah itu kan. Beres jadi beuteung paranas tiris. Itu masalah. Temen kealaman kukuring.
tiba-tiba ujug-ujug bararuduk awak gara teu suku. Itu masalah. Sadayana jalma mah pasti dipinuhan ku masalah. Lamun ibu-ibu rek naroskeun, apakah masalah itu penyebabnya karena dosa? Coba jawab. Apakah datangnya masalah itu penyebabnya karena dosa? Jawab da sanes Jumatan. Apakah karena dosa? Bukan. Bukan. Datangna masalah lain pedah karena dosa. Lamun datangna masalah pedah karena dosa, maka para nabi moal meunang masalah. Nabi begitu dikandung bapana wafat, masalah. Anjeunna begitu lahir teu tiasa ningali wajah ayahna. 6 tahun di alam dunia ibuna wafat. Masalah. Masalah nu dihadapi ku anjeunna 8 tahun pamana meninggal, masalah. Kakarek 12 tahun, kakara 11 tahun dititah ngangon domba, leutik keneh can waktuna pikeun usaha, anjeunna ngangon domba, masalah. Ketika dia diangkat menjadi rasul, apakah beres masalah? Datang masalah bertubi-tubi. Diusir kudu jadi pamana Abu Jahal, Abu Lahab. Berangkat anjeunna dakwah ka Thaif, datang masalah, lain disambut hangat, malah dibaledogan ku tai onta, dibaledogan ku batu, dugikeun ka palipisanana berdarah, gigina rontok. Garetihan anjeunna masalah. Datang malaikat, cek malaikat ditawaran, gempur wae ieu Thaif teh, ulah. Atuh hirup mah moal leupas tina sagala rupi masalahan. Itu bukan karena dosa, melainkan Allah ingin menguji prestasi kita. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus was samarat wa basyiris alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Seberapa besar kekuatanmu untuk istiqomah dalam ibadah kepada Allah, seberapa besar keimananmu untuk tetap muntang ke Allah tatkala kena ke masalah, diuji sengaja ku Allah hoyong ningali prestasi urang nepikeun ka mana keimanan jeung kekuatan pamikiran urang terhadap keyakinan ke Allah Subhanahu wa taala. Janten ujian pasti datang. Atuh nomor kaduana kedah kumaha? Tatkala begitu datang ujian, maka tong poho taqarruban ilallah, dekati Allah, deketan ka Gusti Allah. Ku cara naon? Berdoa. Salah satu penyebab pikeun eta jalma jadi jalma anu takabur nya eta ngalepaskeun diri tatkala ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Embung beres salat likum balik, eueuh ngadoa cek Allah teh sakitu kabutuh maneh. Gitu kan? Apakah maneh teu boga kabingung? Apakah anjeun teu boga kapusing nepikeun ka beres salat ngan syukur likum balik? Ku Allah teh ditungguan. Mana curhatan anjeun? Mana doa anjeun? Jalma lamun tos teu ngadoa ka Allah, tanda ning eta jalma teu butuh ku Allah. Jalma nu teu butuh ku Allah eta jalma geus takabur ka saha? Ka Allah. Maka urang tong leupas ngadoa ka Allah. Teu kudu wae urang ku bahasa Arab. Lamun teu ngartos mah ieu mah ngadoa bahasa Arab bari teu kaharti. Ngadoa minta rezeki kalau minta hujan. Hayu we, ya Allah ya. Ya Allah ya Allah. Cek malaikat bingung urang mah ieu teh ngadoa teh naon teh. Hayu geugeur jeman hayang bahasa Arab. Teu kudu bahasa Arab. Silahkan bahasa masing-masing oge dan teu naon. Ku bahasa Sunda, bisa bahasa Inggris, moal pabeulit keur Allah mengerti. Naon kayang urang naon doa urang silakan berdoa. Ngadoa munajat iraha wae silakan mangga. Cuman paling tepat orang tatkala ngadoa ka pangeran ketika sujud. Naon sababna aya parentah di Nabi? Begitu nuju sujud maka saur Nabi aksiru bidu'a, seueurkeun doa. Mata kunaon begitu sujud lami aya doa di dinya. Ngan doana ulah digerenteskeun, ulah diucapkeun, tapi cukup digerenteskeun dina hati. Begitu urang sujud, ma aqrabal abdu ila rabbih wa huwa sajid. Teu aya deui nu pangdeukeutna seorang hamba jeung Allah kecuali tatkala eta jalma nuju naon? Nuju sujud.
Maka begitu sujud urang ka Allah didinya gerenteskeun doa urang ka Allah sabab didinya tempatna urang puncakna degeutna jeung Allah Subhanahu wa taala. Bisa rek mengikuti para nabi, tatkala para nabi dibere ujian ku pangeran, buka Quran. Naon nu diucapkeun ku para nabi. Jadi begitu urang keuna ku masalah taqarruban ilallah, ngadoa ka Allah, dekatan ka Allah ku secara sunnah-sunnah para Rasulullah. Sabaraha tahun diujina Nabi Ayub ku Allah. 18 tahun Nabi Ayub diuji buduk ku Allah. Urang mah kakarek dibere nyeri huntu sapoe sapenting gagauran ceurik. Alah Gusti eta ceurik bantal kakuat ka base teu kuat. Nabi Ayub diuji ku Allah 18 tahun buduk dititah ngadoa ka Allah supaya cager kumaha ucapanana. Era nalila mana cager jeung geuring. Coba mun urang diberi ujian ku pangeran, sok ku sirek ngadoa rek diijabah, izin. Aya nu kitu. Nabi Ayub begitu setelah mengganggu tatkala anjeunna nuju ibadah, ngaganggu husuna tatkala salat keur menghadap ka Allah Subhanahu wa taala, kakara Nabi Ayub ngadoa ka Allah. Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ieu panyakit geus ngaganggu tatkala kami keur ibadah ka Allah, nepikeun ka leungit husu kami tatkala kami keur ibadah. Wa anta arhamur rahimin, da Gusti mah Maha Rahman Maha Rahim, Gusti mah Maha Sayang. Doa eta langsung dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Can boga keturunan doa Nabi Zakaria. Nabi Zakaria kan anjeunna beberapa tahun teu boga keturunan. Nu akhirna anjeunna meunang amanah ngurus sepupuhna nyaeta saha? Siti Maryam. Itu bukan putra di Nabi Zakaria, da putra Nabi Zakaria mah saha? Yahya. Ya. Yahya. Doana kumaha? Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisi. Itu bisa dipakai ngadoa pikeun hayang boga keturunan atawa ngadoa hayang boga pamajikan atawa salaki. Cukup diangkatkeun leungeun sabelah. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisi. Agama Islam sagala rupinan ogenan aya doa. Nepikeun ka doa hese sare ogenan aya. Aya doa hese sare. Aya. Dipeuting dipeureum-peureumkeun teu sare-sare. Ngadoa ka pangeran. Allahumma ghorotin nujum wa hadaatil uyun. Itu doa. Sagala rupi di Islam diajarkan ku doa, aya doana. Maka begitu datang masalah ngadoa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Aya salah satu doa anu diajarkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Abi Hurairah. Begitu anjeunna bolak-balik di masjid ternyata kunaon? Teu balik-balik ka imah sabab aya anu nagih hutang. Ya, aya Bang Emo. Cek Kanjeng Nabi, namanya cicing we di masjid. Tuh ya Bang Emok di hareupeun imah. Atuh geuningan aya Bang Emok kitu alin balik, sieun pana teu ditagih. Hayang dibere doana supaya anjeun lulus tina hutang jeung masalah kantenan. Maka dipasihan doa ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha doana? Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika minal azzi wal kasal wa na'udzubika min golabatid dain wa qahrir rijal. Adoa janten tong hilap urang sadayana terus curhat ka Allah. Sagala rupana curhat, teu bahasa Arab ogenan cek tadi, silahkan nganggo bahasa masing-masing. Ya, silakan nganggo bahasa masing-masing. Ulah pegat tatkala urang boga naon sagala rupi dina kehidupan langsung menghadap ke Allah Subhanahu
wa ta'ala. Sabab eta permasalahan anu datang ka diri urang pada hakikatna itu teh sumping ti Allah Subhanahu. Maka nu bakal bisa mecahkeun kana eta masalah lain diri pribadi, tapi saha? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hikmahna keur urang kumaha? Teu aya deui pikeun eta jalmi lamun kakenaan ku masalah, maka pikeun eta jalmi deukeutan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor kadua naon? Hikmah tina ikhlas. Matak bisa bertawasul ku amal sae ogenan sabab ikhlas. Ai ikhlas sanes ngan saukur pikeun eta jalma mengharap ka Allah, tapi mengharap surga ogenan itu termasuk naon? Ikhlas. Abdi mah kumaca Quran teh hoyong surga, ikhlas eta jalmi. Abdi mah ku salat teh hoyong surga, ikhlas pikeun eta jalmi. Termasuk ikhlas pikeun eta jalmi hayang menang pahala, itu ikhlas. Ainu dinamian ikhlas hoyong menang pahala, ikhlas hoyong menang surga, itu teh namina karena Allah. Itu teh namina karena Allah. Sanajan nu paling tinggi urang teu mengharap pahala, teu mengharap surga, urang mangalaksanakeun ieu pada melaten mutlak bahwa ieu diparentah ku Allah Subhanahu. Itu nu paling tinggi. Maka pikeun urang sadayana komo urang tos sarpu gitunya. Ya. Aya di dieu nu usiana tos langkung ti 40. Seueur. Hampir sadayana tos berkepala 6 tos 50 tos 60 komo sapertos gitu. Maka itu aya anjuran paling detail dina ieu ayat Al-Qur'an anu ku abdi tadi diaoskeun. Ya, aya anjuran anu paling ku urang prayogi diperhatoskeun tatkala urang menginjak usia karena usia 40. Ya. Di dieu menunggu sahandapun 40 mah paling sabaraha urang meunanya. Paling sabaraha urang. Gengsi ai ka pangajian memeh usia 40 teh. Kayak geus kolot lah ka pengajian mah kadang-kala kitu. Padahal ti keur ngora geus kolot ogenan ka pengajian mah wajib. Kudu. Maka hikmahna kitu. Ya. Naon di dieu aya ayat Al-Qur'an. Wassaynal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra hatta idza balagu asyuddahu wa balagu arba'ina sanah. Eta wa balagu arba'ina sana. Begitu eta jalmi nginjak kana usia 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta kahiji. Kudu daek sering mensyukuri kenikmatan hidup. Orang yang sudah lebih dari usia 40 tahun, maka dia sudah tahu seberapa nikmat yang sudah Allah berikan kepada kita. Geus apa? Seberapa yang kita makan, seberapa yang kita minum, dia sudah tahu. Tinggal daek hitungna. Ngan memang moal bisa kahitung nepikeun ka manawe ogena. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun rek ngitung nikmati Allah moal kahitung. Bisa kahitung keneh ku urang musibah nu keuna ka diri pribadi. Nikmat moal bisa kahitung, tapi pikeun eta jalma setidakna bisa apal sabaraha ukuran kanikmatan ku Allah begitu gedena nu dibikeun ka urang. Betah di alam dunia asa moal pae. Padahal dari usia 40 ke 60 dan ke 70 itu tinggal menghitung tahun. Ya. Jawab jeung Kanjeng Nabi, umat kami moal jauh di usia 60 nepikeun ka 70 tahun saeutik anu leuwih tina waktu eta. Itu sunnah. Maka syukuri ku urang hidup. Kumaha cara syukuran setidakna minimal sering dina lisan urang ngucapkeun alhamdulillahirabbil zikir kamu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ulah rusuh teuing. Zikir teh
beres sholat urang zikir meniru rusuhan. Ya. Subhanallah. Dula. Gigireun urang aya nu ngaranna dula. Naon maneh manggil urang? Kepanggil ngaranna. Sing bener macana, teu kudu tarik teuing, teu kudu alun teuing, cukup kadenge ku cepil. Bari di manaan lamun cukup saeutik sorana terus kadenge ku cepil biasana sok membekas dina hate. Alhamdulillah. Udah beres sholat hayang naon hoyong mudag hitungan dugikeun ka 33. Pantas bete sok aya nu buleudan geuningan nu buleud jeung nu buleud deui antara nu jambung deui. Pokona geus nepi beres. Dula. Lah pada. Naonan coba. Teu membekas dina hatena naogeuna. Tidak ada bekas di hati. Maka peryogi orang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala seminimalnya ku sering urang ucapkeun alhamdulillah. Sok robah ayeuna nama zikir urang. Robah zikir urang ku melalui kehusuan hati di mana? Alhamdulillah. Papai nikmat mata. Papai kurang nikmat bibir. Papai kurang nikmat panangan, nikmat sampean anu ku Allah geus dibikeun ka urang. Dipapai alhamdulillah. Sok sapertos kitu. Lah gancang-gancang teuing. Alus keneh maca kulhu bari husu tilu balik daripada maca Quran bari tamat bari teu pararuku. Pandidinya aya kisahna Sayyidina Ali. Maca kulhu ogenan bisa mereskeun Al-Qur'an ku tilu balik. Naon sababna? Ada kehusuan di hati. Dilenyapi ku perasaan. Janten dengan saukur ngucapkeun ngedalkeun zikir tanpa ku urang di dieu aya bekasna tilas maos urang zikir ka Allah. Bekaskeun ku urang dina hate. Imam beres salat ladang zikir eueuh dina hate. Leungit beres tadi we itu teu membekas di hati. Maka kedah aya bekasna di hati hasil zikir urang ka Allah Subhanahu wa taala. Maka nomor kahijina perlu urang bersyukur. Cara bersyukur kumaha? Tidak pernah menggunakan anggota tubuh kita kepada hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Gunakeun mata ningali kana kedah nu ku urang ditingali. Teu pernah nyengsar ieu mata kana lain ditinggalianan. Utamana biasana anu kudu bisa ngajabega mata malalaki. Naon sababna? Seukeutna mata lalaki itu seukeut mata lalaki. Mata kuring tapi keluar ke tempo. Teu di kacamata katempo jelas tuh bengras. Lamun nu seukeut di awe mah ceuli. Sanajan kahalangan ku tiung sabaraha lapis. Apal we. Kagorengan batur teh. Apal kagorengan batur teh. Ceuli di awe mah jelas. Sok geura ajaran mawa mobil digigireun aya awewe. Pemajikan atau adik. Eta kela ulah kitu. Jelas mata lalaki mah, mata supir mah. Tawan nu mawa jelas. Nu paureun mah awewe biasana. Tapi nu bengras ceuli apa? Nu tadina berita sajengkal kaluar tina bibirna jadi sadeupa. Naon sababna? Itulah beda ya. Maka di dieu kurang perlu disyukuri. Syukuri mata, syukuri ceuli, syukuri kehidupan urang. Carana kumaha? Sujud syukur. Beres salat urang sujud syukur. Kumaha bacana sujud syukur? Ieu nu tadi. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Cuma naon sababna ketika usia 40 tahun di dieu bahasana
kahiji mensyukuri dina masalah syukuran kunaon sababna dilibatkeun orang tua di dieu. Urang nu meunang kanikmatanana tapi begitu sujud syukur disebut kanikmatan jeung kolotna. Baca ku urang, Rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta wa ala walidayya. Padahal kolot urang teu kabagean. Nu meunang kanikmatan mah urang, tapi begitu urang sujud syukur kok dibahas kanikmatan nu jadi kolot hartosna naon? Begitu usia 40 tahun tingkatkeun urang sadayana berbuat baik anu jadi kolot. Tayakeun berbuat baik anu jadi kolot. Lain ngan saukur ngadoa Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lain ngan saukur eta. Coba urang bersedekah, pahalana kirimkeun kana jadi kolot. Coba urang maca Quran, pahalana kirimkeun kana jadi kolot. Coba urang bangun masjid, kirimkeun pahalana kana jadi kolot, kana jadi indung bapa. Jadi taekeun tingkatkeun urang dina gawe hade kana jadi orang tua. Moal bisa hadir urang di alam dunia tanpa jadi orang tua. Emang aya di dieu nu bijil tina tangkal albisok? Moal kabage bijil ti kolot. Mulai nu bijil tina batu. Sadayana keluar tinu jadi orang tua, maka begitu meningkat urang usia di 40 tahun, tingkatkeun urang ngadoa ke bersyukur lamun aya kene nu jadi kolot datangan bahagia ke belakang diceurikan. Itu tanda ningpikeun eta jalma bersyukur di usia nginjak 40 tahun bahkan lebih. Eta nu prayogi urang di kumaha? Diperatoskeun. Naon nomor katiluna? Nomor katiluna nyaeta anjeunna kedah mengamalkan daripada isi ayat Al-Qur'an. Diamalkeun ku urang eusi tina al sabab teu aya deui petunjuk anu terbaik kecuali Al-Qur'an. Ngadoa sesuai Al-Qur'an, beramal sesuai Al-Qur'an. Teu wani ngalanggar. Cenah kumaha teu apal artina. Kali-kali mah cobi geura meser Al-Qur'an anu terjemah. Baca ku urang ada geus teu katempo. Geus hese geus kitu. Kumaha atuh carana? Urang siapkeun anak incu urang supaya manehanana kenal jeung Al-Qur'an. Siapkeun anak urang dina Al-Qur'an, asupkeun ka tempat-tempat pengajian, asupkeun ka pondok pesantren, asupkeun kana tempat-tempat anu hade. Ngan ka hade bisi salah ngasupkeun zaman kiwari mah. Ngasupkeun ka pesantren anu mana di pesantren-pesantrenna ngajarkeun kesesatan. Itu kan viral ayeuna. Pesantren di pesantren ngajarkeun himnu Yahudi. We salom, naon? Kikituana. Ka hade asupkeun ka pesantren di pesantren aya perzinahan. Ka hade. Sing taliti ulah pedah bangunanana anu 10 hektar. Mana 10 hektar lain nu viral teh? Wala. Sagala rupa di dinya aya. Nu akhirna bedolan-bedolan tidinya, nu kaluar tidinya ngajarkeun kesesatan. Naon madhab maneh? Madhab maneh abdi mah Soekarno. Wah, yang madhab Soekarno. Teu kira-kira. Itu kesesatan. Maka tempatkeun anak urang, keturunan urang supaya aya dina jalan anu bisa mengamalkan Al-Qur'an. Teu aya deui perkara anu hade dipilari kecuali mempelajari Al-Qur'an jeung ngamalkeun eusina. Ya, jeung eusina. Itu. Naon deui pikeun eta jalmi? Nomor salajengna usia 40 tahun pikeun eta jalmi kedah ngagaduhan diri pribadi bijaksana dina harta. Bijaksana dina naon? Dina harta. Teu wani ngundang artis dangdutan ngaluarkeun duit mang juta-juta. Teu wani. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Begitu ngondang artis dangdutan sabab aya kawinan, aya sunatan, aya naon deui?
Aya acara-acara diondang sina ngageol di dinya. Wah, kabeh nu nempo nu ngondang di dinya, kabeh nu ningali tuluy komo aya nu wani mabok di dinya, maka kagorenganna dicokot dibikeun ka jalma anu ngondang. Dibikeun pakaian. Ya. Bijak dina harta. Kumaha cara bijak dina harta? Harta ieu jang nyakolakeun budak dina agama. Harta ieu jang ngabangun tempat-tempat kealusan. Harta ieu itu jadi bijak. Allah teu ngalarang, silahkan mau punya harta sebanyak apapun nikmati silahkan. Tapi sing bijak dina ngalakukeun eta harta. Ieu mana tina ayat ieu? Usia 40 tahun pikeun urang, maka urang sing bijak ngagunakeun perkara naon sababna? Sabab eta harta bakal ditanggung jawab di akhirat beda dari yang lain. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana kau dapat dan kemana kau pergunakan. Depan ditanya, belakang pun ditanya. 4 pertanyaan anu tatkala eta jalma di akhirat moal bisa langsung asup ka surga, moal bisa disoledat kana neraka, samemeh meunang 4 pertanyaan. Pertama nu ku pangeran ditanya salah satuna adalah di mana eta harta, dipake naon eta harta. Ditanya. La tazulu qadama abdun min yaumil qiyamati hatta yus'alu an arba'in. Moal lepas eta jalma tina hiji tempat tatkala di akhirat kecuali eta jalma meunang 4 pertanyaan. Salah satunya tentang harta. Naon deui salah satuna? Salah satuna nu ditanya tentang kangoraan. Kangoraan maneh sampai 40 tahun dipake naon? Maka ketika usia 40 tahun dititapikeun eta jalma menintrospeksi diri. Ditapakuran, di pikiran. Ketika usia ti mimiti balik 15 tahun, naon nu kurang geus kapigawe. Terus ditapakuran. Begitu aya perkara-perkara goreng ditobatan kurang, diistighfaran, terus kurang di pikiran. Karena usia 40 tahun didinya, Imam Malik nyaurkeun, begitu anjeunna usia 40 tahun, maka kahayangna teh mencil. Lamun memeh usia 40 tahun mah, wah, ngagedor-gedor imah tetangga. Ya urang ngarumpi, urang ngobrol. Gitu kan? Emang seperti gitu. Hayang loba batur, hayang loba balan, hayang ngobrol ka ditu ka dieu. Memeh usia 40 tahun. Tapi begitu ninjak 40 tahun, kahayangna naon? Nyepi, nyorangan, tapa, kahayangna teh cici. Itu. Maka kunaon sababna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna diutus dalam usia 40 tahun. Leres teu? Diangkat Rasul janten Rasul sabaraha tahun? 40 tahun. Naon sababna? Sabab ketika usia 40 tahun dia sudah punya pemikiran yang maksimal, sudah sempurna. Kuring macan 40 tahun masih bisa goyak kene. Pemikiran teh masih pelin-pelan, kaditu, kadieu, kieu, kitu. Itu pemikiran memang usia 40. Tapi begitu entos berkepala 4 usia 40, maka geus sampurna pemikiranna. Geus meunang meuweung mutahkeun. Begitu usia 40 tahun geus sampurna. Maka lamun usia 40 tahun can kieu kene, kieu we tanggah terus, henteu siga pare, henteu beuki tungkul, kalah naon? Kalah ngadaun limus. Beuki kolot teh beuki heuras. Beuki tangga. Maka kumaha dina keterangan? Paur pikeun eta jalma akhir hayatna suul khotimah. Paur sabab lamun geus lewati 40 itu geus susah. Dibere papatah geus hese asu. Dibere nasehat geus wegah. Tapi lamun beuki leuleus, beuki tungkul nasehat asu, papatah asu, nasehat agama bisa nyampe, tenang hati, insya Allah bermakna ketika lewat usia 40 tahun dia geus tungkul ngadeukeutan ka Allah Subhanahu wa taala, maka dia bakal meninggalnya insya Allah husnul khotimah. Insya Allah husnul khotimah. Nomor terakhir, nomor kalimana makna
tina ieu ayat usia 40 tahun kudu naon pikeun eta jalma. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Maka kudu ngalobakeun pikeun eta jalma tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Inni tubtu, tobat. Kudu ngalobakeun taubatan nasuha. Sing sering urang ngadeukeutan ka pangeran ku secara istighfar. Sing sering urang ngadeukeutan ka pangeran ku secara salat taubat. Supaya urang sadayana nyekal kana eta agama Islam teh seolah-olah seperti eta jalma sieun tina tiba deui kana kagorengan teh nyaeta tiba kana neraka. Jadi istiqomah dina ngalaksanakeun ibadah ngadeukeutan ka pangeran, tobat ka Allah. Ketika usia 40 tahun sabab teu apal isuk ninggeto urang ditarik ku pangeran. Ya apa? Tobat gampang, syarat tobat. Hiji, hanjakal. Kayak hiji naon? Lamun teu boga sifat hanjakal, maka can tobat. Kudu boga sifat naon? Hanjakal. Hanjakal teh ngalakukeun perkara itu hanjakal. Hiji kudu menghanjakal heula. Geus hanjakal kakara pikeun eta jalma nincak kana nomor kaduana. Manehanana kumaha? Nomor kaduana manehanana nyaeta ngadeuheus ka pangeran ku secara ngucapkeun istighfar. Astagfirullahaladzim. Jadi kudu menyesal heula, terus menyesal kakara manehanana istighfar. Istighfar ka pangeran. Ya. Ngan hanjakala uraha hanjakalan itu siga tobat sambal. Siga tobat naon? Sok geus ana nyoel sambal kumaha? Nyocol deui geus pungul ada. Cirumbayan soha. Dicocol deui. Itu tobat sambal. Jadi menyesal heula. Kudu menyesal. Menyesal tuluy istighfaran ku urang. Jadi orang terus bertobat. Sok aya nu dinamian mandi tobat, mangga mandi tobat. Tinggal niatan we Gusti abdi niat mandi tobat karena Allah. Sae gitu. Salat tobat. Nu saya salat menyaeta anu lami teh salat naon? Tasbih. Di dinya bahasana tobat wungkul. Itu sae unggal dinten urang tiasa salat tasbih wa kahapus tadosa pikeun urang. Maka teu aya deui usia 40 tahun pikeun eta jalma nyeueurkeun taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah ieu mah geus nini dayang kene siga budak ngora joget hareupeun batu. Dicaram teh ku batur, ieu mah nini gaul. Tah geus kitu. Geus deukeut ka kuburan. Masih kena nyebutkan ieu mah nini gaun. Itu bahaya seperti itu. Maka teu aya sanes kecuali urang tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Maka 5 perkara urang kedah dipegang. Kahiji urang nyeueurkeun bersyukur ka Allah Subhanahu, 2 tingkatkeun berbuat baik anu jadi orang, 2 nomor katilu naon? Nomor katilu ngamalkeun kana eusi Al-Qur'an. Nomor kaopat nyaeta bijaksana dina menghadapi harta, dina ngagunakeun eta harta. Nomor kalimana nyaeta taubatan nasuha. Mudah-mudahan manfaat kanggo urang sadayana sareng mudah-mudahan wasilah urang sadayana angkat ka ieu tempat pangaosan naon nu janten cita-cita, naon nu janten pamaksadan urang sadayana mudah-mudahan dikabul sareng diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaatna leresna sumping ti Allah Subhanahu wa taala. Lepatna tina kabodohan sim abdi hadani Allah wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.